Akhir zaman barudak. Jin ke baroga hutang kabeh. Masya Allah. Nelian hadis Kangjeng Nabi akhir zaman geus rada loba di antarana engke jelema lalumpatan menuju neraka. Cek Kangjeng Nabi di akhir zaman mah kabeh jelema lalumpatan menuju neraka. Sahabat caricing bae. Maksudnya salah tante Kangjeng Nabi ngomong nyarita. Kangjeng Nabi balik deui ngomong di akhir zaman mah jelema lumpat kabeh ka neraka percis kos kuya mun dibahasakeun urang mah. Kos kuya ngagejeburkeun diri ka cai. Kuya di luhur aya naon bae gerbek-gerbek blus kuya mah ka cai. Aya naon gerbek blus. Tah ieu masyarakat manusia di akhir zaman percis kos kuya nyalametkeun diri ka cai, ieu ge lalumpatan ka neraka. Jadi ngegejebur-jeburkeun maneh ka neraka di akhir zaman mah. Sahabat tetep masih culak-cileuk keneh wae. Masa sih cek hatena. Neraka kan seuneu. Mun jelema kudu ngagejeburkeun ka seuneu. Ima jelema na meureun teu normal di akhir zaman teh wae mah Kangjeng Nabi salah ye. Masih didengekeun bae ku sahabat. Asana meureun aya kekeliruan ye Kangjeng. Kangjeng Nabi kan weruh sadurunge winara. Sahabat teh masih kene culak cileuk. Banget teu percaya cak Kangjeng Nabi di akhir zaman ke jelema lalumpatan menuju neraka. Percis kos kuya nyalamatkeun diri ngagejeburkeun ka cai. Engke jelema masing-masing kabeh berduyun-duyun. Malah mah mun aya anu rada lambat kunyana disingkirkeun, lambat amat sih ka neraka. Disingkirkan kunyana aing lah. Jadi anu jelema-jelema anu ngahalangan di lambat sia ka neraka bae kudu lambat aing lah. Wih bari yang berani ayo aing lah geus aing jadi pamimpin neraka geus. Oh beranian jasa. Berarti kan geus 3 kali Kangjeng Nabi nyarita kos kitu tah. Berarti beneran nanya lah sahabat panik. Lima ya Rasulullah. Kunaon bisa kos kitu ya Rasulullah bisa jelema berduyun-duyun ka neraka. Sebab jelema kabeh memberanikan diri hayang jadi pamimpin. Mendaftarkan diri hayang jadi kepala desa, mendaftarkan diri hayang jadi bupati, mendaftarkan diri hayang jadi gubernur, mendaftarkan diri hayang jadi presiden, hayang jadi menteri. Eta ngaranna menuju neraka jahanam. Ya Allah, ya Rabbi, urang lamun ngomong kos gitu pan bupati dah kiai bisa. Tok sama kos gitu mah. Sia aing mah keur ngaji, sia dek ngadengekeun atuh teu kajeun. Ya aing mah ngaji ge ieu bangsa jeung jelema nu kos kararieu be nu laleutik aing. Mun dia mah teu kudu ngaji ge, sia jeung kiai Golkar bae ka ditu. Aing mah keur nyaritakeun akhir zaman. Mun teu percaya datang bae dibere kitab, nah baca ku sia. Iya, itu bisa cenah macana. Emang sia mah ciri neraka tuh bisa maca kitab. Ya anu ahli sorga mah bisa maca kitab. Waduh, cek meri maju makanya aing henteu. Henteu ge pan daek ngadengekeun. Pamimpin mana kuari nu daek ngadengekeun ngaji nu bener? Deuleu sa Indonesia. Ayo teangan camat nu daek ngaji nu bener. Sugan aya di Pandeglang mah, sugan aya di Serang mah. Coba sugan aya bupati nu daekeun ngaji nu bener. Nu bener ieu mah maksudna ngajina nu bebeneran Al-Qur'an jeung hadis beneran. Ye, ceuli aing sumpungkeun. Asal aya bae ge. Mana gubernur? Ieu mah ngaji bae heula ulah ngalaksanakeun ngaji nu bener mana? Mana? Eueuh, mantak aing ngomong kos kitu teh, deh bibisaanan sama kiai teh. Ya tuh aja nih bibisaan, bibisaan aing. Ih, sia teu percaya, teu percaya sia. Atuh babagi bae ge di akhirat. Jah, surga mah lain nu Ki Uci anu pangeran. Ye, aing mah wau jeung pangeran goblok. Ya, gue ini sombongannya lah. Aing sombongan gitu mah mejeuna. Pajar bae bener bae sombong lah. Tangkorak sia. Nah, ieu mah keur carita di akhir zaman. Eta Kangjeng Nabi dele lah di kana kitab Mukjizatur Rasul di akhir zaman aya kitabna, beli. Geus mah jang pamimpin bae beli, sia mah teu kudu lah. Geus cukup ngadengkeun di aing geus. Ya kiai Golkar tilok ngomong nu kitu pan. Kiai partai tilok aing ye gua ngomong ye. Berduyun-duyun jelema menuju neraka. Kaget sahabat. Ah, salah ngomong meureun Kangjeng. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Ah, asana lain meureun. Berduyun-duyun jelema ka neraka. Aya anu mandeg disingkirkeun. Awas ya, ayo sia mah ka nerakana. Halangan aing. Oh, berarti bener cek sahabat. Ih, ya Rasulullah kunaon? Lantaran jelema memberanikan diri hayang mimpin batur puguh diri nage bobolokot ku dosa. Dek mimpin batur. Pan di zaman Kangjeng mah asal aya nu hayang we nyekel bendera memimpin perang. Ulah cek Kangjeng Nabi. Berarti aya goron. Di balik mimpin perang aya keinginan nu tersembunyi di jerona. Ada udang di balik. Aduh, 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 aduh. Ya, okos nulungan rangda. Eta teh ada udang di balik rangda eta ka jeung Aya rangda ketabrak sepeda di ais. Eta teh lain sangais-gaisna. Mun ditanya karunya jasa ketabrak sepeda cek cenah. Isukna aya nini-nini ketabrak motor diantapkeun ku nyana. Goblok gaji pendi blon. Mantap dia di ais. Korek ada udang di balik eta. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Nah, iya ge jekel bendera ketika hayang. Teu cek Kangjeng Nabi. Aya gorod ketika embung karak ya. Masya Allah mulus berarti. Nah, jelema di akhir zaman teh anu memberanikan diri hayang jadi pemimpin, berarti nyana keur lumpat menuju neraka jahanam. Jelema anu dagang di akhir zaman mah berarti jelema anu siap ka neraka nu dagang deh. Sahabat kaget, je pan ka dagang-dagang atuh. Kaget sahabat ge pan ka dagang-dagang. Kunaon? Sebab di akhir zaman mah eueuh anu teu riba. Dipikir ja heuh. Berarti menuju neraka kabeh. Eta geus deket tamatah geus kos kitu mah geus deket jasa. Tah geus carita akhir zaman. Tanda-tanda akhir zaman kasatu waladi zina, tanda akhir zaman teh mabok, tanda akhir zaman teh kitu sarik maling, kobean maling. Geus puguh masyarakat maling HP, maling sepeda, maling motor, maling mobil. Atuh jadi nagara ge maraling, beda ngaran doang. Jang masyarakat mah maling, jang di luhur mah korupsi, beda ngaran. Urang lembur teu nyahoan korupsi pajar lain maling. Pajar maling, mun urang bebeja ka urang lembur kan ini tuh, itu tuh tukang korupsi, oh bagus amat. Oh bagus ya teh, itu teh nyahoan korupsi nya mah. Sarua jeung air mineral, barang ku urang dibere ini air mineral, ih embung ini mah air mineral mah. Kunaon? Eta kan dicampuran mineral. Oh, oplo, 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 oplo. Cek nya meureun mineral teh pajar, pajar ragi lah kira-kira gitu tah. Nih air mineral bagus nih. Ih, embung ini mah. Ai kudu dicampuran mineral. Ye, ye nini, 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 nini. Udikna ke belah ditu deui udik. Tamat ti udik teh masih 2 km ka ditu. Eta loba bahasa-bahasa di akhir zaman mah urang lembur teh nyaho. Maksudnya situasi dan kondisi. Ah! Cak urang lembur teh mah kiai isi-isian malulu cenah ngomong aing mah teu betah. Orang lembur atau dibere bahasa kos gitu. Nyana ndek intelekan. Jadi orang lembur teu ngarti. Eta teu nyambung ngaran. Di lembur mah ngomong-ngomong lembur bae. Sok sekolah ye, loba jasa nu nitahan bahasa Indonesia. Teu betah aing mah. Emang teu betah teu bisa, teu bisa. Aing teu bisa asal pakai bahasa Indonesia bae kandas. Okos urang rajek bahasa Jawa, kebel-kebel Sunda deui bae nya ge. Aduh, Masya Allah. Nah, iya. Jadi orang lamun nyaritakeun mukjizat Kanjeng Nabi Kadang hayang seuri bahasa Kangjeng dan hayang seuri hebat amat na bahasa kena yusafiruna ila jahannam. Ih, berangkat kabeh ka jahannam. Ai muka dua yas'auna ila jahannam, lumpat yas'auna ma yusafiru malempang yas'auna melumpat. Sahabat ge kaget, nya luatan si ka jahannam. Horeng bener. Sia ulah nyeungseurikeun pamimpin lumpat ka jahannam. Nu tadi kadua tah kadua pedagang ge horenganan lalumpatan ka jahannam. Nomor katilu cak Kangjeng Nabi di imah bae ge tetep ka jahannam bae. Duh. Aja mah kabehan tah bupati rada lega bae. Tadi masa ka aing doang cak bupati jeung gubernur sia ge sarua. Hayu atuh berjamaah lah. Lima ya Rasulullah kunaon make jeung di imah bae ge? Sebab di jero imah ge teu kaluar tina maksiat. Di jero imahna, di jero kamar, di jero kamarna nyieun kamar deui, di jero kamarna nyieun kamar deui, dipoekan tetep maksiat bae. Allah Karim. Sebab HP di jero mainnya. Geus bisa make jaringan internasional. Senajan di jero kamar, kamarna di kamaran deui, kamarna dipoekan, tapi nyana bisa nempo Hollywood. Di jero kamar, kamarna di kamaran deui, dipoekan, tapi nyana keur aya di Hollywood. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah, pindahkan keur aya di California. Masya Allah, pohara. Ya Allah, jauh teuing lah ke California mah, pencet deh Texas. Woi, cek nini ini eta sih negara mana? Ulah loba omong nih. Nini mah nini bae nyahona paling ge bojong bae. Kendal bae nyahona bangsa nu karari itu bae teketos bae. Geus nyahona kadinya kadinya bae. Pugu di bojong ge sarua jeung di Texas kuari mah. Eueuh nu teu akur kuari. Kahirupan di Amerika jeung di Citra aja ateu beda. Kahirupan di California jeung di BSD aja teu beda saeutik ketika can akur. Sok deuleu naon nu eueuh kuari. Di BSD lamun di Amerika urang ningali minuman bebas. Urang turun di pesawat di Abu Dhabi. Oh, minuman ti mimiti segede cinggir datang ke segede awak, minuman haram aya digelar. Di Abu Dhabi, cek urang ieu negara Islam, Islam nama ieu, tapi pan minuman pohara. Meuli urang roti di dinya, plek, nu belah dieu belah kulon nyelempet, dibuka. Aya gambaran jerona. Roti. Kula gitu bebeja kan nu sejen kula doang eta. Geus haji mareuli. Roti, roti meuli roti, roti garing belah ditu belah ieu kan minuman tuh. Wow, baru baru tempat tadi Abu Dhabi. Cek kula teh meuli roti belah ditu tah. Nah, meuli detik segini korma segala nanaon. Dibeli buka aya gambaran. Sia seuri emang ngarti tah naon sih? Maksudnya aya gambaran tuh make celana sia. Geus ditutupkeun deui ku kula lah. Dia kan banjang bawaan ka imah. Masya Allah Karim. Geus beres, geus beres. Haji caritana ieu kan hayang ngarokok, kan teu meunang ngarokok bebas. Ayalah tempat-tempatna di bandara teh. Di ditu hiji, di dieu hiji, dia ya. Karena ada sepi di dia ya. Ulah asup ka dinya. Oh, keur asup mah kula sorangan. Menang meureun samenit, brus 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 urang baru le datang. Teu marake calana. Make sakieu. Ya aing betah ya cek. Perlakuan ngalakukeun nu teu senonoh di jero dihareupeun manusia-manusia geus biasa. Keluar we kula. Masya Allah karim. Eta di Abu Dhabi, kos kitu di Abu Dhabi encan di jerona eta kakarak di bandara. Masya Allah karim, encan di Amerika na, encan di Inggris, encan di Jerman, di Prancis. Teu kudu jauh-jauh di urang emang kumaha gitu. Masya Allah. Tanyakeun ke camat gitu. Pan nanyakeun ka camat berarti ya rahasia. Geus teu kudu nanyakeun ka urang lembur ka camat, camat anu gaul tapi camat. Saha? Eh, teu jauh kula wae, teu jauh gitu. Jauh jasa. Hiji, dua, tilu, opat camat nu gaul nu sok biasa kapanggih di satelit. Terus siapa semuanya satelit kan tadi mana? Eh, dasar lembur sih mah. Kampungan. Kos gitulah Indonesia eta ge Tangerang. Mantak berduyun-duyun menuju neraka. Di akhir zaman geus eueuh anu henteu lumpat ka neraka. Cerik kabeh sahabat ketika cerik, tetapi aya keneh manusia di eta zaman anu tetep ngomongna teger bae, nyana menjaga mata ceuli jeung sajabana tetep bae ka Allah. Eta tea cek Kangjeng Nabi saeutik ge saeutik deui. Qalilan, bahasa qalil teh saeutik, agol min golil. Jadi itu bahasa Kanjeng Nabi agol min golil, leuwih saeutik tinu saeutik, saeutik jasa mun cek urang, saeutik jasa. Eta ge direntogan bae ku bangsana deui. Nyana negakeun ke hak, negakeun adil, jujur dina kakarak nyarita doang geus direntogan ku berbagai tokoh, ku berbagai masyarakat, ku berbagai, tapi tetap aya bae cek Kangjeng Nabi. Datangkan ke Imam Mahdi turun, datang ke Dajjal, aya bae hiji mah. Setiap negara kabupaten dibere ku Allah hiji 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 hiji, hiji. Cuman geus hese nyalametkeunana sakadar nyarita. Iyalah Kangjeng Nabi nyaritakeun mukjizat, mukjizat di akhir zaman. Geus kuari mah zaman geus karasa cepet, waktu ngageser geus encan doang hujan, hujan ngecrek satahun. Angkep. Lamun kula nyaritakeun Mekah bakal dilebaran, Madinah bakal dibere, geus. Eukeur malah. Nah, ieu tinggal hujan ngecrek satahun tapi teu jaradi. Naon teu jaradi. Jelema berduyun-duyun menuju neraka jahanam. Teu karasa. Masya Allah. Tetap urang nu mantak ngaji, urang hayang salamet. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah. Keluarga urang, pemajikan, anak incu urang disalametkeun. Pamimpin-pamimpin urang geja eta mah ku nafsuna ieu ketika nyana ngaragap nurani nama tetep nyana ge ceurik sarua bae hayang salamet.